alladzina amanu wa hajaru wa jahadu fi sabilillahi bi amwalihim wa anfusihim a'zamu darajatan indallah wa ulaika humul faizun. Wa qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, man fariha bidukhuli ramadan harramallahu jasadahu 'alan niran. Wa qala Syekh Tajuddin As-Subki fi Jam'ul Jawami, wa syukrul mun'imi wajibun bisyar'i. Allahumma hidayatan lis-shalah. Pengatur waktu, penata acara, nukusim kurnia lebih hormat, wabil khusus keluarga besar pondok pesantren Riyadul Hifdi Kampung Cihaur satu, mengaya dua, berarti istri kayak istri satu. Kita sisi penan para mubalik mulai Cianjur. Tuh kita rukung sih ada ngekin. Terutama nanya nyekel kamera ya dadah. Garong. Garong jamur. Janda muda di bawah umur. Itu batur kehalangan gitu. Tak tadi saya tuh bebenah gitu. Tinggal dilipan saya kata. Pimpinan pondok pesantren, berikut staf pengajar pesantren Riyadul Hifdi anu jadi wasilah kersana Kang Ustaz Ahmad Rifai, nanya hona belutungkul lah saya kata. Diganti kisengal tuh, di lubang. Alhamdulillah, hakikat izin Allah, simkuring biasa hadir. Jeng dulur-dulur simkuring di dia, khusus di paguyuban mubalik muda Cianjur. Ya, kersana Aang, alhamdulillah, digelar mana ketua Aang ayah. Aang di dia tuh Aang. Aang di dia, abdi di dia. Sok lah wani sawaraha. Ampun, arera kiai-kiai arera ya cai. Masyaallah. Tinggal dilipen sarua. Jadi ka bawa-bawa dipilih. Luhur di Jabrigan, halap di Gunulan. Di mana mau teh cenah yang disebut orokene itu malah dikaca. Kecangnya duluan, eh sampai tamat. Ya, percaya sahaja, sakit masing-masing. Anak nama sekaruhan. Alhamdulillah, ya guru-guru sungguh ini para mubalik-mubalik muda ya. Motivator kabeh ya tepuk, masya Allah. Saya se mubarok mual nangtung sorangan, mual nangtung lobaan, mual diuk ngariung. Lamun daya ya guru-guru si Asep Mubarak di dari MMC mual buka dulu di Cianjur wasilahna lamun daya ya MMC tak sih mengeri kepadu ake sahabah sing barokah ilmu dakwah sing kabar beli mobil mewah dimana sing nambah sing bisa ke Mekah ke Madinah sing bisa tawaf ngelilingan Ka'bah, sing bisa sa'i sofa marwah, sing bisa wukuf di Arafah, sing bisa mabit di Muzdalifah, sing bisa ngalempar ula wusto akoba, sing bisa ziarah ke Rasulullah balik di Mekah di Madinah, mudah-mudahan sing luwih nambah ilmu hartana, sing luwih berkah. Di mana nambah motorna nambah mobilna nambah mau pemajikan mana sing tambah soleha
lain tambah jumlah soleha ulamiulah dan jemcang. Alhamdulillah bunga syukurin entah kiblut lupa dulur ulah putus tina duduluran. Mudah-mudahan bae sing barokah doana Ahmad Rifai tambah berkah ilmu na. Ya Ki Arjuna, karena Ki Arjuna melu naik itu. Ki Arjuna muda mana tadi itu? Lah? Oh ini juga nyatu. Yang menuang. Abi mantos dari kita soal ini. Gerak ya hawa putih kamu kan. Kacau belut ya, bare putih sambal nak ubuh. Abi tambul we, pakai cuci mulut putih. Alhamdulillah sing berkah ya pesantren Riyadhul Hifdzi. Uga santri-santrina sing saroleh saleha. Amin. Segala rupa pengorbanan para panitia baik harta tenaga pikiran kamu acara dina wengi ieu nyata acara Jabrahdon. Rajaban di bulan Rawah pada sakudeung di Ramadan gitu jadi Jabrahdon gitu. Jabrahdon. Susu. Susu kulah ditutup susu supaya ngeunah dibuka nu dina gelas masuk ka mana wae nu dibuka teh nu ieu nu gelas bisa bener nama can wayah nu suwayah teh da kuring mah dijadwal opat favorit teh cai hiji cai herang tiba ada subuh sampai jam 9 pagi jam 9 pagi karak cai teh haneut sampai dohor. Di dohor sampai jam 11 malam kopi hitam. Di jam 11 nepi ka isuk karak susu anu ujungna hitam. Oh maksudna susu di kopian mumun hayu sia ngeres deui bae. Ih. Ampun Gusti. Bu, Pak, hadirin hadirat rahimakumullah. Doakan ya pengorbanan para panitia baik harta tenaga emutan sing janten tabungan amal soleh. Rizki rizkina sing dibarokahkan dimudahkan ku Allah jang bekal ibadah. Atuh bilusus para alim ulama para kiai para asatid bilusus para mubalig mubalig muda Cianjur MMC ayah Aang ayah Ki Buah Edan ayah Ki Bongkar ayah masya Allah Ki Bongkar ya. Ayo nu ganteng Ki Iqbal ya. Cucok. Tapi selingkuhan aja gitu. Komplit subhanallah. Sing berkah sadaya para asatid. Nican ka berkah sing buru-buru nasib ke Mekah. Ya. Kukumpul hasil muludan Rajaban. Sekali-kali niatan umroh lah lancang ka guru hajina umroh lah naon sababna nganuhun lah nganuhunkeun heula ka Rasulullah syariat urang di jalanan rezeki ku Allah hakikatna syariatna tina muludan tina Rajaban para mubalig mah tina muharaman muludan ngabahas naon maulid nabi Rajaban ngabahas Isra Mi'raj nabi muharam ngabahas hijrah nabi. Lo baca jadwal cete para ustad, alhamdulillah pinuh wae, nges nganuhunkeun ka nabi, gitu. Carana kumaha? Atuh datangan ka Madinah ka ditu ziarah. Ulah yang ngadaharan rezekina bae nganuhunkeun ka jalmina henteu ka ditu. Awas tah, prihatna, peringatan tiasa azab mubarok. Ieu mah ka saha bae ka adi-adi sumkuring para mubalig sok kitu. Sabara taun manggung? 4 taun jalan ah, alhamdulillah bae. 4 taun manggung jadi mubalig. Geus nganuhunkeun ka nabi. Maksudna Aisyah menang duit di mana? Tina muludan. Tina naldi tina Rajaban. Aya gaji tina sejen teu aya. Sabab yahna tina muludan Rajaban abdi tos kadamel bumi, kadamel mobil, anu ka peser mobil, kadamel bumi, alhamdulillah. Majelis di tos kabangun geus nganuhunkeun ka nabi. Anu dibahas unggal mulud ulah Rajab urang unggal Muharram. Geus nganuhunkeun ka ditu. Teu cenah nasib. Hakikatna nasib nu nangtukeunana, tapi lamun teu daftar ti ayeuna ka Allah hira rek imit. Carilik dikitukeun mah pamuda atuh Sukabumi nu di Bogor. Sok niatan ti ayeuna. Lain masalah hayang naungkul, mulai praktek nunda, aya 500 ribu tunda, aya 1 juta tunda. Kadang-kadang sekaligus mayar soknya ah.
karena ongkos. Tapi nuntut tekerasa nyawa-nyawa nepi karena ongkos berangkat. Alhamdulillah narurut di 2017 sampai ke 2020 sancan pas corona datang terakhir eta. Sim kuring ngabring umroh sareng para dai sareng para mubalik sehingga sim kuring ada mel kegiatan. Setiap umroh sareng para mubalik sim kuring ada mel kegiatan di Mekah, di Arafah, di bawah Jabal Rahmah, tablik akbar. Setiap mubalik nungiring dikasihan waktos 30 menit ewang, ayo dakwah ceramah di Arab Mekah dakwah. Balik tadi itu jadi sarah rombong. Sombongnya, wah, saya mah luar negeri dakwah, nah, saya di Mekah. Jadi sarah rombong. Tapi alhamdulillah seru, resep. Sababna sungguring ada mal paguyuban para mubalik di mana bae oge anu wau akrab jeung sungguring sok diajar nabung. Nabung umroh sekaligus maese mending nabung rezeki 200.000 terus sok simpen. Alhamdulillah aya nu geus 2 kali, anu geus 3 kali berangkat jeung sungguring. Insyaallah pamit aya halengan wagelan ada tos mulai normal ayeuna. Sasi safar sungguring berangkat anu tos lebet ka sungguring aya hampir 55 jamaah. Sapar pengen. Nah, sim kuring sok langganan sapar sareng Jumadil Akhir. Jadi 2 kali setahun teh. Ai sapar menyambut Maulid Nabi di Mekah. Sekaligus jarah ke tempat kelahiran Rasulullah. Ka bumina Kanjeng Nabi katanya. Ngadana mah di jieun maktab eta teh di jieun perpustakaan. Nah, di ditu mah mayoritas napan Wahabi. Setiap bangunan-bangunan peninggalan Rasul sareng para sahabat hampir di musnah-musnah. Dan musyrik dia musyrik kan musyrik kan termasuk bumina Abu Bakar Siddiq, bumina Sayyidatuna Khadijah Al-Kubra. Nya ai imah nasi Abu Jahal mah di jeun WC ajeuna. Puas aing hate eta. Tapi bumina Sayyidatuna Khadijah di jeun hamam di jeun WC terido aing. Kapan Wahabi mah teu ngarti. Di jeun WC eta teh tilas bumina Siti Khadijah Al-Kubra. Padahal itu kenangan dari salah seorang wanita yang paling dicintai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sehingga bisa melahirkan turunan-turunan yang hebat yaitu para habaib ayeuna. Subhanallah, mulai di Indonesia rumah-rumah peninggalan orang-orang mulia wis dijadikan museum-museum. Itu di Madinah bumina Sayyidina Ali arek dibongkar bejana jelek. Bumi Nasirina Umar yang dibongkar, Masya Allah. Mulai diurangnya bisa digotong di aku. Sederhana, gimana? Kamu Nasirina Umar, sederhana. Presiden Khalifah, adil deh bener-bener. Ini remah semah negara, namanya di Bumi Nasirina Bari Saung. Upami bobos, anes di Bumi Nasirina Umar. Di luar, hanapun tangkal korma, gak boleh. Di amparan kudawun. Sehingga mulai tamu negara datang kadinya sok kebongohan kadang-kadang nanya anak saya dengan Umar ibu mina khalifah di mana padahal nu ditanya nu ngaku alatnya saya bilang Umar ya khalifah kau hebat nah saya bilang Umar entak tercatat cek malaikat Jibril diantara ulama-ulama Rasulullah SAW terbaik adalah Abu Bakar Siddiq yang kedua adalah Umar bin Khattab. Kalau Umar bin Khattab ditulis kebaikannya dikumpulkan tatangkalan sad dunia dijieunkeun pena cai laut sad dunia dijieunkeun tinta pikeun nulis kahebatan Umar bin Khattab maka eta tatangkalan sad dunia cai laut sad dunia moal mantap cukup pikeun nulis kahebatan Umar bin Khattab radhiyallahu anhu. Subhanallah mudah-mudahan dia khusus para mubalik muda, dulur-dulur simkuri, nucan nasib, sing gera dinasib gen ku Allah. Sing bisa ngerasa kenikmatan cirik harapun makom Nabi. Sing bisa ngerasa kenikmatan cirik harapun ka'antah. Termasuk nuhalala diri sedaya. Hayang kada itu hayangnya? Pasti udah kabita. Oh, cun asep tuh buka duit na. Eta mah urusan nuka dua. Nuka hiji asep, nuka hiji mah nasib. Lamun Allah geus nentukeun nasibna, kadang-kadang jalan rezeki nanti mana bae ku Allah didatangkeun. Cing yakin bae sabab nu boga Mekah Madinah Allah. Buktina geuning loba jelema loba duit eueuh nu nararasi.
sawah lega, duit loba, balata, imah gedong diajak ke Mekah engke wae maot ngajemput ti heula. Teu aya nasib. Pentang nasibna ka Allah, daftar memeh ka yayasan, ka travel, memeh daftar ka KBIH, geulakeun daftar ka Gusti Allah. Daftarna tiap ba'da salat. Allah moal bosen di penta. Justru resep Allah di penta ku urang, nganu tibalik teu urang nu sok bosen menta. Wirid mah numpuk tiap kiai di penta amalan di baraca mah teu ieu. Sing saralapena dompet ngagoler di natas ta wirid dan titah nunggu antas. Aya nu kitu. Ya tapi kan lu waktu nak kicuk na beda mencurigakan. Ya sing narasi bisa daerahnya. Amin. Sekali ini doakan ya para kiai, para ulama, para mubalighin, MMC khususnya sing dibarokan, diperanjangkan yuswana ku Allah Subhanahu wa taala, sing berkah ilmu na berkah rezekina. Bencana nasib sing bisa ziarah ka Baitullah, ziarah ke Rasulullah SAW termasuk kiblat sing bisa nasib ka ditu. Amin. Kukumpul di ayeuna. Wabil khusus aparatur pemerintah setempat baik sipil TNI Polri nusami kusim kuring dihormat, bilusus sahabat pemuda Pancasila yang selalu eksis setiap pengajian di mana-mana sekarang selalu aktif alhamdulillah. Rasa bunga sim kuring ke Banten, ke Tangerang, Balaraja, Serang. Pemuda Pancasila selalu terdepan. Wow. Pemuda Pancasila. Maju. Bangga sekali banyak. Lupa nunggu ulang ini. Dan sing saroleh soleh. Amin. Hadirin hadirat rahimakumullah, hadirin Allah wa iyyakum ajmain. Tipayun pangluhung kalbu kajembaran manah, puji nu jadi panghias hati urang pinton keun karma suci, puja nu jadi panghias rasa urang sangga keun karma kawasa. Gureh mitis wancur mustari ninggal mangsa nuluhina takdir, tetes di pungkir kadar, tetes di singlar, jauh di jug-jug anggang kita yang ngelut ngegoy, ngaban dalut kembat-ngembat nyatang pindang. Ngariung mumbrung bokok maronyok yang ibu-ibu numara rontok beda rere noktur mereka nerok. Yang kuring pesan-pesan kan ini numara rontok lasok nekat-nekat mama kecala nga pondok. Sehingga dulu nga genok segera batok kona turu jadi leklok kona cangkeng ngedadak incok yang si asyik mumbarok sok kaya nga rontok. Eger kia marapi alhamdulillah yakin urang cium cihaur manis biasa nutupan aura kira rapih gitu it's insyaallah nyaho aing ada keur ngaji kira aku ngaji yang harapan aing make rok mini yang dilingis ku aing beureum lingis aing teh heuras ngaji teh atuhnya heula ada keur ngaji ya mas rapi aing di luar pengajian biasa we berang-berang ka warung make kutang somplak cabeulah leuhung mun herang geuneuk deuh. Loh mulus hapur parat kabujur boro-boro merangsang naji saya ngajo tepantes ya he tati dengekeun Imas eis lilis dengekeun sok aya si Imas aya teh si Imas di mana-mana aya wae nyeum Imas sakeudeung ya Allah ya Rabbana biasakeun rapi nutupan aurat ye leres teh jenis dikomah amin. Ngariung mumpulung bongkok ngaronyok di haflam mubarokah teh sanes geur nyuk suruh ilmu panemu ngalah pangabisan supaya bisa ngaronjatkeun iman jeung takwa ka Allah Subhanahu wa taala. Mugia langkah urang teu masing-masing sajang ngupingkeun pangaosan ti kawitu ti ka akhir sing janten tabungan amal saleh. Amin. Rahmat salam kalujengan bagi tetep salalawasna dilungsurkeun dikucurkeun dikocorkeun dikecerkeun ka junjunan urang sadayana habibana wa nabiyana al-karim Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam kepada turiyah durriyahna keluargina para sahabatna para tabi'ina ba'u tabi'in kepada ulama-ulama salihin katut kepada pengikutna khusus urang mahadi di tempat mudah-mudahan urang sadayana masing kengeng syafa'atul uzmana kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam yaitu rajaban ruwahan ramadonan yaitu ya mentana nyambut ramadon tapi tadi ayo ngomong-ngomong rajab ayat qur'ana dibaca kene atuh mimilwe kuringgay Bu, Pak. Bu. Bu. Untung urang dibere modal keneh ku Allah, alhamdulillah. Modal non asep yo modal hirup, jasmani rohani masih keneh nyampak, alhamdulillah. Tinggal di tatangga urang dulur urang mungkin tahun kamari, minggu kamari masih keneh balake cerakan ngobrol seserian ngaroko dahar babarengan jeung urang, tapi ayeuna geus teu aya di kieuna. Terus teh. Geus dipisahkeun ku Allah jasmani jeung rohanina. Rohanina geus menghadap Allah, jasmanina mungkin aya nu geus alalancur ku bilatung. Dikubur urang masih kena nyampak jasmani awak badan sehat kena rohani kehidupan masih kena karasa
Ngan eta dua modal anu masih kena dibikin ku Allah ka urang ulah diantepkeun dua nana paraban, dua nana eusian. Jasmani eusian, rohani eusian, ari palap jasmani naon asep, tuangan leuteun geus daya hilapna maraban jasmani mah. Nu amisna, nu pahitna, nu kasepna, nu haseumna, nu ladana, nu gurihna didedetkeun terus. Timbeuti brai beunta urang sare nepi karek sare di eta huntung ngagiling terus. Cangkeulna eta huntung. Mengenyoh terus menggayem menerai melolodok terus cangkelna jang maraban jas ari para rohani naon asep tuh kiai ngimaman beres sholat maghrib ngajakan istighfar tilu kali tasbih tilu puluh tilu alhamdulillah tilu tilu Allah akbar tilu puluh tilu tambah tahlilna dikirna salatus hese dengan peserta wiridan mah kadang-kadang imam karang assalamualaikum kakak tuhun makmum geus leungit eta makmum nu kenca imam assalamualaikum kakak kenca nu katuhun ngajol imam ngusap beungeut bari ngalieut astagfirullah tinggal tiluan di tukang kokol gedung pasaran dijajarkeun ke budak ngora maturan imam lalaki di masjid kitu ari awewe beda jeung baheula indung orang apa heula assalamualaikum ke salat maghrib tasbih nu dicekel ye malain remote jeung HP ayo sia jujur sia iya beda beungeut-beungeut sinetron mah da mung wiridan-wiridan acan eta kalimat dikir para rohani tuh kiai rutinan minggonan ngabahas fikih ngabahas akhlak ngabahas tauhid ngabahas tajwid ngabahas sejarah Islam minggonan rutinan para rohani tapi hesek eta dararatang isuk ditanyakan penting kuna teh hadir rutinan minggonan lah di imah ge kadenge ieu lain masalah ku ngadenge na supaya jadi harga di hadapan Allah kudu aya perjuangan jeung pengorbanan naon perjuangan anak daek ngalengkah di imah ka majelis taklim naon pengorbanan anak rela ninggalkeun kabeh nu dipikir resep di jero imah sementara tinggalkeun ngabelaan heula ngariung jeung ulama jeung kiai di majelis balik ngaji menang ilmu menang doa insyaallah jadi harga di hadapan Allah amin amin amal amin semangat mantok henteu aya nu kitu salah kisia eta wah luak yuk dengan salah kina merenang nyaho nges nyaho momen nyaho ya Allah ya Rabbana eta pentingnya orang ruang riung teh supaya jadi nilai di hadapan Allah boga harga saya sebab capek sungguhin teh itu ya Allah ya Rabbana tadi teh balik teh teh kelima teh ngecor pasantren aww santrian sampai ke bio asar ngecor dengan tebebeja gitu biasanya sok nyari status ngecor ui nah ini nama dak seetik iyo gitu ku santri ke beres yang kudu nama ke parung yang nanti Bogor yang kuri ngabelaan ke glute ke dia itu jam naon yang ke parung ngondang ngobo ujung-ujung koloyong yang tadi itu naon nuwau di situ kalau mau huleng yang di parung kudu maksa yang ke parung atau tadi yang jelas ya Allah ya can datang ke nehwe cahaya kopi itu masih belut-belut kopi itu gak sebongkak ulang ulang sok kenapa kaya sok beak kopi nanti saya jalan di asaan ayo trauma yang gue saya tadi alhamdulillah ya bukan dulu paling rajin gaji gampek alhamdulillah sok kata ya ijajah kasih gue gak ijajah doang sih lo doang ya kembali ke yang mayar napan bebehakan jualan isi wapak mereka naik umroh jadi hebat bareng tampil jadi Arafah. Udah saudara. Kalau kita tidak bersaudara, maka kita tidak punya saudara. Coba saudara-saudara, bersaudaralah. Terus apa kasih ya? Ya Arafah ke bakar gitu. Tak ngabring ke kata yang ini. Amin. Amin.
kok ini bagaimana tah eta hayang boga harga hayang dengan sakadar amin amin amal tentu pengajian gogorokan kiai sundang mangga diantos ayeuna teh minggonan teh tiluan ya teh mang ohim mang jai sareng mang omen Kang Pepen mangga diantos ayo dira sing aya hasil tapak tina tablik akbar teh kadituna urang resep rutinan minggonan sabab ilmu sapopoe jang nyampurnakeun ibadah sapopoe urang ayana dina minggonan ieu mah gebyar ieu disebut vitamin mah ieu mah vitaminna obat wajibna itu minggonan rutinan eta obat wajib emulu dan rajaban muharraman gebyar tablik akbar eta mah vitaminna disebut vitamin sabab dinu kieu mah sagala rupa aya ai rutinan minggonan mah khusus da peserta nage eta-eta kene biasa mang ohi mang jaya anu geus nyaran deui kieu kana tembok mah geus eta peserta rutin eta ai dinu kieu mah nu tara ngaji ge aya cicing teu kudu luak dieu cicing bisa mencurigakan cicing biasa ngilu-ngilu nu tara salat ge dinu kieu mah aya cicing teu kudu melotot cicing biasa we cicing ulah mencurigakan makana kudu dibere nu amis keur kieu mah sugan dibere ngeunah mah kabuka hatena geuning resepnya ngariung pangajian teh angge marek maksakeun rutinan ameh loba dulur ta eta nanta kudu dibere nu amis kudu seuri nyengir ai kieu mah kudu nyengir mun teh nyengir pan leus nuntut hiji-hiji sing laleo tinggal terpal hareupeun aing gitu. Kenapa yang jauh-jauh mematahkan terpal itu pada nyengir mah 2 jam ge hihihihihi udah aing teh meureunan si jojon menan aing sepelecehan deui wae tes ibu bapak hadirin hadirat rahimakumullah hadani Allah wa iyyakum ajmain untung urang masih dibere modal ku Allah kumpit aya jasmani aya rohani jasmani usiana tuangan leuteun anu halal-halal saja halalan thayyiban mubarakah ari rohani eusian ku zikir ku istighfar ku shalawat ku kalimat-kalimat thayyibah termasuk nasihat-nasihat agama ngan lamun rek ditapakuran ku jaman ayeuna loba jelema geus teu adil hirupna di dunia teu adil kumaha sih loba jelema mentingkeun eusi jasmani wungkul rohani nah dilalawarakeun lamun urang telat teu ka eusian ieu patuangan leles teu leles teu pasti leles aya urang cihaur di dieu gara-gara rohanina telat teu kaeusian ku nasehat gara-gara kamari teu milu minggonan pangajian gara-gara teu milu wiridan ngadadak laleuleus aya teu nu kitu di dieu aya tara ngaji jararak jak bae bener berarti teu adil hirupna eta jelema ai jasmani mah telat teu kaeusian leuleus contoh bae Ramadan gedeng deh dengan saminggu deh orang kek mayunan Ramadan sing nyarampe sadayana ya paranjang Yuswa kalawan dibarokahkan ku Allah sebentar lagi kita masuk Ramadan bulan premium bulannya pre makan dan minum dan Ramadan adalah bulan pertalit perut terasa melilit udah lapar atuh meskipun premium pre makan dan minum pertalit perut terasa melilit insya Allah di bulan Ramadan nanti kita tidak melupakan sholat apa sholat? Sholat tetap lancar setelahnya itu kita mampu meningkatkan kualitas di bulan Ramadan kita dengan apa? Dengan Pertamax. Apa Pertamax? Pertaubatan yang maksimal. Di tengah premium pre makan dan minum pertalit perut terasa melilit solar tetap lancar Pertamax pertaubatan yang maksimal insya Allah di akhir Ramadan kita akan meraih bensin non bensin benar surga itu indah amin amin urang dieu mah di bibita surga teh lain amin ais asa teu etis batur ngadua dibajawab ais rupana atina fid dunya hasan ais wabil akhirat ais wakina adabana cek malaikat saok sia ais cekek lain sia simparanjang Yesus
Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa balighna Ramadan wa ighfir lana dhunubana wa hassil maqasidana ya Allah. Amin ya Allah ya Rabbal Amin. Tapi bakal ngosongan beuteung di janari nepi ka maghrib. Gara karasa puasa leuleusna gara-gara jasmani telat teu keusi. Ya lu atau satu sesuai tahun kamari bulan Ramadan pantangal hiji meninggis kokoleyongan lempang puasa ya tau kan maksakan komo lu gara-gara rawe tanggal hiji mah kabeh marah kesatu daerah ku anak ayo lu gitu ya tetangga kuring bari macul maksakan tanggal hiji Ramadan puasa bari digawe macul nges kalayang koleyong dah lulus tegak usian jasmani. Dur beduk lohor, pacul diangkat rek balik ka imah sieun batal puasa. Lempang nagelengan sawah geus nyangeyeng, dedeleuan geus kararoneng. Neuleuh cai keuruh di sawah siga kolek, padahal teh budak kararambang. Datang ka imah pamajikan ngarengkol, mabok jengkol keur saur dihudangkeun meuni ngagi beka beh nyanging geus masak. Akang ku leuleus-leuleus teuing poe ieu, pamajikan hudang bari molotot ngorejat ari akang ku teh eling, ieu teh keur puasa, keur ka tanggal hiji. Tahan Kang, tahan. Alhamdulillah di Cikampek tatangga kuring bulan Ramadan tahun kamari kabeh paruasa alhamdulillah tanggal hiji mah geuning make mah sabab ka ditu nalu Bandung dadak kasarang ku panyakit mah 5 menit di kebeduk maghrib geus kumpul keluarga besar tanggal hiji Ramadan rek bukber buka puasa bersama nina akina incuna uana mamang nalajika minatuna mitohana inuna bapana kabeh aya keur ngaliokan keur ngana keur ngariungkol kana baskom di parolototan takolak 5 menit di kabeduk maghrib rek buka komo incu mangis kicep kicep incuna tinggal opat dihitung teh kicep nate setekuat udah diajar puasa lulus eta budak cek akina cuo ameh tekarasa kesel tereh maghrib datang kocek be kolak kocek nurut incuna ngocekan kolak we nabas hiburan ti akina eta bisa ngabebenyokeunan bener teu kalasaeun ngong bedung adan maghrib waktu buka puasa telah tiba kolak ngagoha cikolak aing lieur diputar terus geus diputar kuriling jaba dihantem deh kolak karunya nasibna nu paling karunya cau maos banana samenit ti kabeduk maghrib nasibna tragis eta cau geus telanjang bulat tanpa busana cangkangan geus merosot kabeh. Samenit ka kudu maghrib dipolototan. Geus nyot-nyot decau. Pandur beduk maghrib buka puasa tiba Allah. Nu adan pan nyampe can nyampe kana akbar cau geus beak opat. Opat tanggal hiji Ramadan mah unggal-unggal tanggal hiji mah dendam kabeh, dendam heula. Menang ngumpul di isu kolak dihantem petis disikat rujak disikat kejo namru hajar giliran ada beuteung eungap ka merkaan sing guareang da tarawih ka masjid eungap ka merkaan jeung pinuh tanggal hiji mah pan tarawih teh pul nepi kaluar ngampar terpal masjid ngan dadak laku imam tarawih di teh ka bagian tempat kolong bedug nungguan kieu cek ustad eng di mana ngima mana tanggal hiji mah masjid ge pinuh Ramadan sampai saminggu lah saminggu mah pul masjid pinuh sabab masih kategori open turnamen minggu kedua Ramadan mulai tak babak penyisihan dua jajan lalengit mulai tak diterian juri da jelema euy minggu katilu eta perempat final opat jajar minggu kaopat terakhir ta final opatan pokol bedung pasaran eta weh geus da ngaralih tarawehna tebih akhir Ramadan atos tararebih tarawehna anu ka Jogja tarawehna teh anu paling tebih ka matahari tebih eta taraweh milarian acuk lebaran nu paling caket ibu-ibu ngalih tarawehna di masjid ka dapur eta nu ngimamana teh mixer ngeunaan kue lebaran Aisyah ya, mungkin akhir Ramadan lain mungkin deket jeung Allah kalau kami mungkin jauh ke Allah atau ngimpi hayang asup Idul Fitri hayang asup Al-Faizin cuma mimpi
memang itu pakai syarat hayang asup al-faizin dengan sakada diucapkan ke lebaran minal a'idina wal-faizin sertihan dari doa Rasulullah Allahumma ja'alna minal a'idina wal-faizin dan itu doa Rasulullah ke khutbah Idul Fitri sehingga sahabat yang mendengarkan mengaminkan ada yang menjawab taqabbalallahu minna minkum siyaman wa siyamakum taqabbal ya karim itu doa Rasulullah nanti ke Indonesia jadi sapotong kan dah mangga punten lahir batin minal aidina wal faizin ta eta disapot-sapotong tungtung padahal doa Rasul kata Allahumma ja'alna minal aidina wal faizin bo ya malam ka hiji marame pinu ul tarawih alhamdulillah bo tungtung apa resiko apa eta kamarekaan coba imam tarawih nang tahun kamari eta nu kapake al ustad Valentino Rossi anu bilang nanti ngiling Ustadz Max Marquez eta buburu-buguan tuh para rugu teh imam edan laku anehnya teh imam liur teh berotak sehingga kuda dirojok bujur sehingga kuda diolesan balsem liang tayin wabret demikir gentajuin makrot lepeting alhamdulillah cepet nyampe ke markas amin eh dan itu telaku deh sok tarawih akubar metik tuh tanpa gigi emang aki-aki nyimaman telaku harari-hari budak ditukar ya bisa ngetembel lah cuman goreng karar ngetem eh tarawih ngetem aki-aki mantarawe teu tamat karek sarokapan digotong ku budak ngora ka aki-aki sorapkeun na bedug tapi goblok anu diperkosa teu kapake ni mamanana diganti ku ustad eta Valentino Rossi bilang apa nu ngarojokan eta bener sedana Ahmad Ahmad Aisyah rekaman maca solawat apa ngepumbang matur masallu ala sayyidina Muhammad sallu alaihi wa atuh imam mah burubung nang tung da asa dirojok bujur pan Allahu akbar bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahirabbilalaminirrahmanirrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim maghdubi 'alaihim waladdallin amin cik malaikat darah tinggi kabeh ada kuma diijabah patihah ya tepat patihah teh doa ayo aminah ngara rambek amin cuma ikat biasa weh atuh amin menemake urat mula rahmatullahi wabarakatuh ya Allah kafirul amdum ta'budun wa lantum amdum nama abud wa lana agrim abadum wa lantum amdum nama abud lakum dinukum wa liyadin Allahu Akbar jami Allah Allahu Akbar Allahu Akbar Allahu Akbar Allahu Akbar ini matu milu nang tunggu diuk coba batu dan anak masa rokati capek ngetem malaikat lebok usia lebok. Ulah makmum siaga di hareup capek hakang usia mun asa di TK ini keproke ya Allah ya Rabbana imam nu kita awas ya mun ngompol awas ya ciri anta belah dinya tak terpal kok panitia cerian cek aing mun ngondak aing marake tempers awal geus nya ho aing 2 liter nu kaluar nya kecil
Nunggu ngalembar ya kemana-mana. Warobah guru bung imam laku nu kitu teh favorit ibu-ibu ngan resiko nabera bubar taraweh aki-aki 15 ararunta nuli maman hilap hulu naki-aki hatu tinaruku kana sujud nyungsep budak-budak balik taraweh di garotong ditanya di jalan bah balik taraweh di garotong mabok taraweh oh bah taraweh mabok ya iyalah imam nang ngoplos ngoplos. Bek memeh ngimaman etak langsung etrak kagok enyama memeh ngimaman ustadna nginum krating deng hula di oplos jeng tai kebo atuh letak usia liam tai kebo warabah gurubuk de para rubuh ya Allah ya Rabbana ya kadang-kadang ibu-ibu ya jadi provokator na sok palah pilih masjid saya temata namanya ini sok ngobrol tuh bapak turun aja di mana tarawih nang masjid lo itu anu iya lambat di jalan kene sih ngebacot gitu ya anu itu mah cepetnya cepet aja peting kamari di masjid lo itu jam 8 geus beres balik ka imah si Andin kaburu kene gembol kusia TV na ka masjid bawa edan mah tong kepala cik atuh euy hey dina sataun teh 12 bulan 11 bulan eh dipake nulis sinetron wae eueuh kasebeul cik nu sabulan dina sataun Ramadan khusus genjang ibadah atuh piraku 11 bulan dina sataun dipake neangan duit teu bisa fokus jang Ramadan ibadah ka Allah malah begitu datang Ramadan bak liar kan itu gede jang neangan baju lebaran nu 11 bulan teu cukup jang Ramadan euy spesial karena tuh ini Ramadan dan yang ibu-ibu lain ya mah kadang mau balik dan mantep ya teh liat teh 11 bulan bu Ramadan makin hayang liar keneh wae teh cukup ya teh bekal yang puasa kena 11 bulan ya teh ceramah teh terus panggung 10 juta 15 juta ya teh sepanggungnya 15 juta teh tilu bulan nih manggungnya gak usah panggung 200 ribu alhamdulillah kamu sih gua edan amplopnya gede emang ini bajina mau 400 kumpulkan hasil ceramah boga tabungan maaf ya ya mah ilmunya bagi ilmu singkuring lah di kamar ayo opat kotak nyin kotak singkuring nepika Ramadan aya dina kotak nah kotak Ramadan ditulisan sebenarnya ya kotak Ramadan namun sababnya jang persiapan bakal Ramadan kotak nu kadua naon tulisan naon 5% bijilkeun jang kayatim pake di miskin khusus aya eta dibukana bulan Muharram jadi eta mah dibukana bulan Muharram ya kotak Muharram ya kotak Ramadan. Jadi kotak nuka dua atau nuka tilu di mana ayat pembangunan pesantren majelis urang cete di dia kapun bojos neng asupin dannya sebagian. Alhamdulillah teriweh ke mana-mana atau hiji pun bojok sokia nyen kotak umroh atau urang punya sokaya bisa kita berangkatkan anak incu besia lain-lain hubud dunia lain tulul amal lain. Tengis diniatan hade, nah hade mah pan diniatan karak niatnya geus jadi amal. Buktina gering teribuh teuing gitu para mubalig. Enak dibuka persiapan jang Ramadan. Nah, Ramadan aya da jadwal. Aya mah aya ngan jarang Ramadan. Kuat bekal sabulan Ramadan dan jang keluarga urang jeung barudak santri nu araraya di dieu. Mahi, alhamdulillah. Teribuh. Geura diajar gitu sate Iqbal. Dulu sudah. Ya Allah ya Rabbana. Ada nikmat we dinikmati. Arek 50 ke asup 20.000, mampu do jumpa haji. Ai saya balanja 30.000 ai lebetkeun ka dewe sok asup.
Pak majikan yang ngerti, itu coba. Aduh, yang teh. Alhamdulillah, bukan Pak majikan teh. Yang sekali ngahayam ribuh kamari. Yang emas 3 kilo ribuh. Jual kolor aing. Alhamdulillah, jadi kudu klop. Urang suami istri teh klop. Jangan jam perjuangan. Nah, ngabangun pasantren lelaki tilu lantai, alhamdulillah akhirnya pasantren santri istri. Bapak Naima Ungal poe pengantenan wae, selalu pengantenan. Itu rahasianya. Rahasianya nah, supaya seger pengantenan terus. Tak kuring soko beja, neng, kapun bojo, ya. Lamun beres sholat lohor, ulah gengsinya yang berken ke AA. Yang berkenaon, cakel dengan AA, cium, pentarido ke AA. Ah, bisiti isuk tadi nepi ka lohor neng aya salah mentaridona. Nu tadi aya masalah rek ambek teu ambek. Geus mulai diajar kitu, alhamdulillah. Begitu asar, di mana pangi di dapur rek nyokot cai, beres salat asar jampeurkeun, ah punten neng. Bis di lohor nepi ka asar neng boga dosa. Diampura. Nepi ka magrib datang deui. Lamun kuring keur teliar ka mana-mana. Ah ampunten. Bisa ti asar tapi ka magrib neng nyarikeun hate ampunna tak kuring ku bosan-bosanna kajaba tomenta deui 2 tahunan di drop paling eta alhamdulillah ceuk sok kitu diajar kitu ka salaki pengantar rasa teh sieun ka salaki ge monyong lawan pantes bahkan lebih galak pamajikan anak salah kita mang ada deh nggak boleh kumanya iyo ya kumanya ini jadi taralah sate awe awas ya leleskan hati leleskan kasalah tuh lawan ini orang apa tutu tunyu kita muncrat ciru karena bengut salaki tunggu di batur siang muding batur mana ya terus salaki nalaporan kan awas ya pentari rito menjadi salah yang pentadu duit hadirin hadirat rahimakumullah hadirin Allah wa yakum jasmani esian rohani esian oke alhamdulillah orang diberi modal deh ku Allah dua pasang deh wae naon asep akal jeng iman akal ayah iya iman ayah didi keyakinan ketauhidan orang nunerap dina hate dina dada urang nu ismal goncang insyaallah sing diistiqomahkeun ku Allah. Amin. Yes aya la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Sok sarajan rampung-rampung iman akidah ngabebita dunya geus mantak moal kabita. Sabab ieu akidah tauhid keimanan urang itulah harta yang lebih mulia, yang lebih mahal. Nu bakal kabawa ka akhirat teh kapangih ka beungaran dunya, di dunya bakal kapangih ka beungaran akhirat surga na Allah disadiakeun. Bikin jalma nu bertahan dina keimananana. Amin. Ya Allah ya Rabban. Ngan eta dua modal oge dina ngaranna akal jeung iman kudu dipungsikeun deui, kudu dihirupkeun. Ai akal jang naon asep fungsina akal mah jang ningali perkara nu biasa-biasa bae. Ari iman jang naon jang ningali perkara nu luar biasa. Makana dina kajadian ge aya biasa aya luar biasa. Kunaon kudu narima eta nu biasa ku akal bae ka udan. Ai nu luar biasa ku iman kudu mudagna. Sabab ulah pabeulit nu luar biasa ditempuh ku akal mantak mental. Contoh Abu Jahal akal wungkul iman teu aya. Ketika nguping waktos Rasul Isra Mi'raj mental akalna. Tapi kan ngetes ka Rasulullah, lamun bener anjeun peuting geus Isra Mi'raj geus naik ka langit, angkat suku anjeun katuhu. Diangkat ke Rasulullah sampeanana nu hiji deui bareng angkat kaduanana. Cek Rasul atuh diangkat duanana mah kaula ragrag. Disengserikeun ku Abu Jahal ulah ngimpi majarkeun ge bisa ngapung peuting tadi ka langit ngangkat dua suku ge teu bisa narimana ku akal wungkul iman teu aya mental sementara kajadian Isra Mi'raj mah kudu ditarimana ku iman heula kalak salurkeun make akal make logika makana logika tanpa dibarengan tanpa dikuatan ku iman maaf hancur pantes di pasantren maka diajarkan ayah ilmu mantek saya rupa non ilmu mantek ilmu logika
naon kaidahna, naon paedahna ilmu mantek. Taksimul afkar an ghayyil khata. Jangan raksa pikiran tina perkara anu salah. Sabab ena loba jelema salah pikir, salah ningali. Nu biasa dianggap luar biasa, nu luar biasa dianggap biasa. Beas dianggap pasir, pasir dianggap beas, salah akalnya. Awewe dianggap embe, embe dianggap awewe. Sabab ena loba awewe jiga. Lain cara aing lagi. Si Titin tadi nu ngajawab. Tadi jaman-jaman aja dah akhir zaman. Tapi kaya nu salah kafrah gara-gara ilmu logikana teu dibarengan ku iman. Nyebutkeun bahwa Nabi Muhammad Isra Mi'raj juruhna wungkul cenah teu jeung jasadna. Orang Islam keneh eta nu ngomentar kitu. Meskipun dia mengaku Islam, lamun hancur akalna tanpa dasar keimanan anu kuat. Teryakin karena Isra Mi'raj, maaf, kabi jahlin sawa. Sarwa jeung Abu Jahal jalma kitu. Nabi Muhammad gerak, udah Nabi Muhammad teh cenah can boga modal miliaran dolar. Amerika teh ngabrangkatkeun astronot na miliaran dolar biayana. Nyeun heula pesawat ulang alikna, bahkan nyeun peralatan modern jang mengisap udara di ruang angkasa. Sabab planet ruang angkasa hampa udara. Lamun teu make alat eta bisa paeh di ruang angkasa. Apa Nabi boga alatna? Nabi boga miliaran dolar, boga pesawatna ulang alikna, teu boga. Tapi bisa Nabi berangkat ngapung roh dohir batin, ruh jeng jasadna. Sabab lamun ruhna ngumpul, lain nyata, berarti ngimpi. Tapi Isra Mi'raj Nabi nyata, asli, lain ngimpi. Ruh wajah sadih, Rasul berangkat. Kok bisa? Sabab Isra Mi'raj lain hayang Nabi, kahoyong Allah. Iman mangeunah ngomong. Iman disirup mah. Sabab Isra Mi'raj lain kahayang Nabi, kahoyong Allah. Lamun geus ngomong kahayang Allah atau lebih ti Isra Mi'raj, Allah mampu ngayakeun. Nangtungkeun langit tanpa tihang teh eseun Allah. Ngahurungkeun bulan peuting, ngahurungkeun panon poe perang tanpa neangan saklar stop kontak. Subhanallah. Subhanallah. Maka Allah mempertegas Isra Mi'raj make naon? Make tasbih. Subhanalladzi asra bi 'abdihi laila. Ismun bil tasbih dilalatan alat ta'jib bahwa Isra Mi'raj bukan hanya pekerjaan Nabi tapi hakikat adalah pekerjaan Allah. Nabi berangkat lain berangkat sorangan Isra Mi'raj tapi diberangkatkan ku Gusti Allah. Atau lamun iman geus ngomong oh berarti kahoyong Allah eta mah atuh leres atuh leuwih ti kitu Allah mampu ngayakeun ku iman mah beres. Makana tahapan jangwatan iman aya ma'rifat, ma'rifat bil asma, ma'rifat bis sifat, ma'rifat bil af'al, ma'rifat bil dzat. Lamun kana Isra Mi'raj berarti ma'rifat bil af'al. Wau, kana dadamelan Gusti Allah. Wau, kana kudroh iradahna Gusti Allah. Apapun yang Allah kerjakan mudah bagi Allah. Innama amruhu idza arada syai'an ayyakuna lahu kun fayakun. Tuh tasbih deui mah. Dan mesti mimpitan ku tasbih, mesti tolong bata tanya, tinggal iman baik sama ke Allah, guys. Segala rupanya Allah mampuhin, gak yakin. Kartos ibu, mana nu kudu diterima ku akal, mana nu kudu diterima ku im, kudu mampu gak bedakin, mana kejadian biasa, mana kejadian luar. Isra Mi'raj mah kejadian luar, berarti bagian iman eta mah heula. Lamun iman geus narima, karak salurkeun kana akal. Atuh naon nu teu kaharti ku akal? Kaharti kitu, kaharti yakin, yakin, Nabi bisa berangkat ngapung, bisa, dan sababna lain berangkat sorangan, yang ayah nunggu berangkatin, sah, Allah sirem, si Asyabu Barok, beneran si Asyabu Barok, itulah yang ulin kan dia ini di Cikampek, lain ek ngaji, yang ngadon ngopi, maka dia kaki belut belut, reng ulin, contohlah lancar perjalanan 2 jam setengah di Cikampek isuk-isuk ngesiapkan mobil jas digantungkan apaku ngan dina paku jendela aya sireum keur leumpang baris loba eta sireum nu hiji asup kana kantong baju bajuna dipake bisa sebu barok berangkat we naik mobil ke Cikampek jam 6 isuk jam ka dieu setengah salapan geus nepi ka dieu 2 jam setengah nepi ngan kiblut nah kaluar ngadadak aya perlu asup barok balik deui ka Cikampek 2 jam setengah deui ka Cikampek berarti Cikampek Cianjur Cianjur Cikampek 5 jam bulak balik
Geus tapi ka imah asa mubarok, muka deui baju gantungkeun deui dina paku, sileum nu geus milu ti Cianjur bijil dina kantong baju, ngahiji deui jeung babaturanana anu teu anu bararis nu teu milu ka Cianjur. Cek babaturanana anu teu milu aya sia ka mana bae. Cek sireup aya teu Cianjur. Cek babaturanana gelo. Tadi isuk jeung aing leumpang. Tapi wayah kumaha sia lamun leumpang ka Cianjur. Boro-boro salamat siapa ka Cianjur kalah kaluwati imah si Asep Mubarok paeh katincak ku si Asep Mubarok teu percayaeun babaturanana tapi yakin teh tas sireum geus bulak-balik 5 jam Cikampek Cianjur Cikampek yakin teh ruhna wungkul apa jeung jasadna asli apa ngimpi asli kok bisa sabab lain berangkat sorangan aya nu ngaberangkatkeun saha si Asep Mubarok si Asep Mubarok naik naon baju iya lu dibahas sireum cing taliti aja gak dengeng tuh gila lu dibahas sireum sireum nah naik baju si Asep Mubarok naik mobil ulah tibalik aja naik baju sireum naik mobil sanu bade mantong gitu yakin tuh lamun iman geus narima naon teu kaharti ku akal sebab Allah yang menggerakkan semuanya subhan Subhanallah. Gitu ibu. Jadi nabi itu berangkat Isra Mi'raj ruh jeng jasad nak ruh jeng jasad nak berangkat asli. Ia lamun ruh na wungkul berarti ngimpi sholat atau hasil ngimpi sholat lima waktu lamun gitu cara Allah. Allah mempertegas pakai kalimat bi abdihi lain bi ruhihi tapi bi abdihi maknanya ruh wa jasadi seorang hamba yang kumplit ruh dan jasadnya. Kalau ruhnya saja jasad nggak ada itu jurig. Ruh eueuh aya jasad bangke. Tapi Nabi adalah manusia sejati yang paling mulia ketika Isra Mi'raj itu mengalami sendiri dan melihat pemandangan ketika Allah bawa naik ke langit di awal ke Malaikat Jibril sampai Sidratil Muntaha Rasulullah melihat badan Malaikat Jibril dengan mata kepalanya sendiri lain nginjem Rasul ningali awakna Malaikat Jibril ketika rek naik ke aras Rasul rek naik ke aras sao Rasul Jibril hai tegara naik ke aras bareng jeng kaula cek Jibril Gusti abdi moal miring cek Rasul nah panti mimiti berangkat di handap nepi kadieu babarengan jeng kaula anjeun ngawal kaula bahkan kaula ningali nu aneh-aneh kaula nanya ka anjeun anjeun nu ngajawabna nu ngajelaskeunana ayeuna giliran rek naik ke aras anjeun teu milu kunaon dia teh Jibril sareng malaikat Jibril Gusti anu diwidian lebet ka aras mung anjeun nyalira kaula teu diijinan lamun kaula maksa milu asup ka aras ancur awak kaula engke lamun kaula di aras ningali nu aneh-aneh rek nanya ka saha atuh Jibril teu kedah hariwang Gusti Gusti nyarios di aras abdi di Sidratil Muntaha ka kuping sonten Gusti ku abdi kumacarana mangga tinggal ibadah abdi nu saleresna jadi tadi surah an-najm ayat bismillahirrahmanirrahim afatumarunahu ala ma yara walaqad ra'ahu nazlatan ukhra inda sidratil muntaha rasul melihat dengan mata kepalanya sendiri tentang adeg pangadeg malaikat jibril di mana di sidratil muntaha diizinan ku Allah Jibril ningalikeun badanna di payunan Rasulullah di Sidratil Muntaha bengong Rasulullah kaget ningali ku gede-gede na malaikat Jibril 600 jang-jang malaikat Jibril dibeberkeun sadayana legana surga ma'la hampir katutup ku awak na malaikat Jibril ku agung-agung na malaikat Jibril so Rasulullah Jibril anyatela aklala syurba wanana teu dahar teu nginum teu sare ku gede-gede teuing Jibril Rasulullah ya Rasulullah tong sieur carios mangga kalawan widi Allah anjeun angkat ka aras ngapiu Rasulullah ka aras nyalira ini bluetooth na aktif berenang
ini monyong, milu monyong. Tuh, nyampe lah ke aras Rasulullah, ditinggalikan ya dua golongan ke digulungku cahaya-cahaya kemuliaan. Rasul ngontek di aras, Jibril di Sidrotil Muntah. Jibril, ya dua golongan digulungku kemuliaan. Yesa Jibril, suruh malaikat Jibril, Gusti, umat salira eta, umat kaulah nukumah di dunia na, nukatuhu umat anjen, asnok teeren-eren, lambai basena ku dikir jengau solawat. Nuka dua umat anjen, eta nu caang nu hurung pinuh ku cahaya, anu ke di dunia na hate na cuman telsono, hayang ka masjid wae, mulia. Jadi lamun diukur ditaliti ku ilmu teknologi berarti ilmu telepon tina rajaban eta teh. Aya telepon teh naon peralatan yang bisa berbicara jarak jauh. Kuring di Cikampek Aang di dieu da asa deukeut sabab aya telepon si oreng tina rajaban eta teh. Nabi di aras, Rasul di sidr, Rasul di aras, Jibril di Sidratil Muntaha berbicara jarak jauh. Lamun umat Islam teliti kuduna mah kuduna nyarian HP lain Korea, lain Inggris, lain Jepang. Indonesia umat Islam mah kudu nyarian HP. Da ilmu na tina rajaban. Ilmu na tina rajaban nu mararakena batur nu ngagunakeuna kuduna mah urang. Kunaon urang jadi konsumen wae, atuh sekali-kali jadi produsen kela. Maga ngiri ieu teh HP teh. Atuh urang nu nyieun nu bijil tengah Samsung deui Korea. Sekali-kali balik ke rajaban Islam tiras bisa ngarakit HP, bisa nyieun HP Android di Samsudin Android. Samsung ele. Di Samsudin Android. Aduh, ya Allah, ya Rabbana berkembang. Lah di dunia wae lah. Tuh pikirkan mah kahari kehidupan akhirat sumuhun pan ieu keur di dunia keneh di dunia teh jang bekal di akhirat supaya jadi ibadah lamun Islam teu bisa nyekel dunia maaf di dunia dijajah terus urang kuduna mah Islam nu nyekel dunia teh Islam kuduna mah ulah batur nu nyekelna ari ilmu nanti urang nu nyekelna batur salah urang nu nyekel dunia supaya nah, supaya berkah ya dunia dicekal umat Islam. Islam maju mau dijajah. Bagaimana dijajah we urang mah diudag-udag dealer we hayo. Sekali-kali urang nu nyieun motorna atuh. Yamaha deui, sekali-kali Yamaha Mahmud sporty. Bagaimana diudag dealer we hayo. Berkembang. Terus aya nu ngawakilan Habibi. Aya ngandalkeun keluarga Pak Habibi wae. Kudu ayah Habibi baru di Cianjur, teknokrat Muslim yang tidak pernah meninggalkan Allah dan Rasulnya. Oh, hebat, karak luhur. Islam teh bener-bener luhur. Ngan urang mah luhurna si galang layangnya. Nyalang layangnya mah di luhur, urangnya lu mentang atau milu naik. Bener teh? Ketinggalin. Ya Allah, sing ayah anak-anak urang anu mampu, anu maju. Amin. Jadi teknokrat Muslim, jadi insinyur Muslim yang muttaqin. Amin. Ya Allah, ya Rabbal. Ibu bapak hadirin hadirat rahimakumullah. Jadi iman mah jang narima kejadian luar. Mun akal jang nu biasa-biasa bae. Kau udang ya mah ku akal ge cukup. Contoh, aktifkan coba logikan, aktifkan akal, aktifkan bu punten. Bluetooth serif aktifkan. Aktifkan logika na akal na. Maaf. Di Cianjur ada sungai gede, naon ngaranna? Cisokan. Citarum ge aya nya. Oh berarti di Karawang teh ditu Citarum. Citarum di Karawang, tetangga kuring di ditu Citarum, aya sungai gudue eta. Si Azab Mubarok isuk-isuk ulin ka Citarum ningali aya truk di sisi Citarum keur naekeun pasir. Si Azab Mubarok balik heula ka imah meunang 5 menit Azab Mubarok ka Citarum deui. Kaget kunaon ningali eta truk bisa pindah tempat ngaliwatan sungai Citarum nyebrang padahal Citarumna luas gede banjir tapi truk di 5 menit bisa pindah tempat biasa luar biasa ibu ibu eta suara badot dia mah ibu ke bapak tenang giliran awewe heula dites ye beda hulang-hulangna soalna awewe mah biasa luar biasa bu sing kompak atuh biasa luar biasa yeah.
Tadi yang disebut luar biasa, teu istiqomah berarti. Lalaki, ayat trik bisa pindah tempat 5 menit lewat sungai, biasa luar biasa. Kalau mana mah enggak uleng. Sakali deh ibu-ibu, biasa luar biasa. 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 Naon sababna? Uun melototan aja datang sih. Biasa. Kalau sababnya kayak jembatan. Nung hulang berhenti cangkapan nih kerak pipiluan tadi ngomongnya. Ayat trik bisa nyebrang sungai sakitu gedena 5 menit bisa pindah tempat biasa luar biasa. Biasa kal tiku akal. Kalau sababnya jalan Cianjur Bandung nggak itu ayah sungai gedenya jembatan apa panjang ayah truk bus liwat biasa luar biasa biasa. Nah sababna menangian jelemak kaharti ku akal leres mulai aktif akal ayah na iman aktifkan iman kenaon neng bager gelis yang jajan menanda cek so, karunya tahu dan menang gerah jep repeh jep jep bager sok canakulah supaya tegerah atau kemana sok canakulah awatos bisa hari dangen no, pasti hari dang paling ngelegam suhu manusia suhu bu kade ngalik look at me bu ayana iman aktifkan iman sok sakadape aman kira murangkali supaya itu hari dangen pasian cai leet yang kopi bawa budak ya. Bu. Iya mah sejarah, iya mah riwayat sejarah. Israel nyebutna Moses. Umat Islam nyebutna Nabiullah Musa alaihi salam. Dina sejarah Moses dikejar-kejar Raja Ramses. Nyaho Raja Ramses? Adina kejo Ramses. Firaun, laknatullah. Nabi Musa alaihi salam diudang Firaun rek dibunuh ke pojok ke Lautan Merah. Nabi Musa lompat ke hareup daya jembatan mentok Lautan Merah sakit luasna balik deui ka tukang Firaun geus deukeut bingung Nabi Musa cara menyelamatkan diri neangan parahu eueuh ek nyeun heula jembatan ap bingung dahari tacan anu dagang semen muntang tulung ka Allah ya Rabbi salametkeun abdi Allah miwarang idrib bi asakal bahra he Musa tenggel Lautan Merah ku tongkat anjeun maka di tenggel Lautan Merah ku tongkat Nabi Musa prak brai beulah Nabi Musa mampu nyebrang Lautan Merah tanpa jembatan biasa luar biasa cek akal luar biasa ayeuna dihujah naon sababna luar biasa awewe heula naon sababna luar biasa beulah naon beulah ulah ngomong beulah hareup neng ulah beulah naon beulah suka yang balik aja gitu atuh geus jelas panjang aja jawab dengan beulah ngomong beulah laut gitu beulah omongkeun lautna biasa luar biasa naon sababna luar biasa ayo sabeulah deh ayo belah laut ku tongkatna jadi tapi itu jelas jadi Nabi Musa bisa nyem tanpa jembat berarti kategori biasa luar biasa eta naon sababna luar biasa lautnya jadi ayo pula balik dirinya lelaki biasa luar biasa naon sababna nunga jawab ayah izin Allah nunga jawab kawasa Allah berarti iman nakes aktif hepan ku akal malu
luar biasa. Cek akal. Dihujah, naon sababna luar biasa. Iman bagian ngajawab. Subhanallah, itu kehendak Allah. Subhanallah, itu mukjizat dari Allah. Subhanallah, itu pekerjaan Allah. Subhanallah, itu kudrah iradah Allah. Lamun dijawab ku iman langsung ke Allah, sahan waninga hujah ke Allah. Lebih tinggi itu Allah mampu ngayakeun. Ulah ngabeulah lautan merah, aya ngajungkelkeun lautan merah Allah bisa. Subhanallah. Eta bagian iman eta. Lamun akal we nu ngajawab biasa luar biasa. Luar biasa. Naon sababna? Teu kaarti ku akal. Masih bisa dihujah. Naon sababna teu kaarti ku akal? Jembatan bisa nyebrang Nabi Musa. Oh, berarti biasa luar biasa. Atuh luar biasa. Naon sababna luar biasa? Ajaib. Masih bisa dihujah. Naon sababna ajaib? Aneh. Jembatan bisa nyebrang. Naon sababna aneh? Digebung ku tokoh Nabi Musa jadi bola terus Nabi Musa nah bisa nyebrang. Oh, berarti biasa luar biasa. Luar biasa. Naon sababna luar biasa? Ajaib. Hayolah balik ini. Lebih ka subuh musyawarah mutar we di dinya. Tapi lamun langsung iman, subhanallah itu ilmu Allah, subhanallah itu kuasa Allah, subhanallah itu mukjizat dari Allah, subhanallah itu kehendak Allah, subhanallah kudrah iradah Allah. Sadwa ninga hujah ka Allah. Subhanallah. Fa'alul lima yurid. Allah. Wallahu a'lam bimuradi. Apa yang Allah kerjakan itu menurut kehendaknya sendiri. Enggak ada yang sulit. Iman, nampak, tauhid, yakin, percaya, karena dada melan Gusti Allah. Jadi tina perjalanan dia peringatan Isra Mi'raj, urang petik hikmah hiji-hiji naon asep duka hiji tazidul iman, tambah-tambah kekuatan iman. Iman ka Gusti, iman karena dada melan Gusti, iman karena kemuliaan kagungan Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aya pelajaran balik rajaban setiap ningali dadamelan Allah teh biasakeun maca tasbih kitu geura ayeuna mah budak dijinjing kaluar peuting-peuting jang teh sare teu tunuh Pak hayo kaluar jeung Bapak aya naon sih Pak urang praktek rajaban praktek naon Pak tadi menang ilmu ti si Asep hayo urang kaluar begitu kaluar jang itu di langit aya naon bulan Pak caang caang Pak itu leuleutik harurung bintang Pak jang saha nu ngadamel jeung budak Allah nyapa. Saka tugas syukuran ka Allah kana ngadamel bulan bintang. Kumaha Pak? Tutukeun Bapak. Subhanallah. Maha suci Allah nutus ngadamel bulan bintang sakieu endahna. Nuhun Gusti, abdi dipaparinan nikmat kanggo ningali dadamelan Gusti. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Ningali dadamelan Allah jadi ibadah. Tafakkaru fi khalqillah wala tafakkaru fi dzatillah. Jangan watan tauhid keimanan orang ke Allah, berfikirlah tentang ciptaan Allah. Jangan coba-coba berfikir tentang zatnya Allah. Gitu. Berang-berang budak keluar, sore pelangi melentung. Jang itu naon? Pelangi, Pak. Sanu ngadamel. Allah nya penuh ngadamel. Atuh leres jang. Hayo gera syukuran. Subhanallah, maha suci Allah nutus ngadamel pelangi begitu indah berwarna-warni. Nuhun Gusti, abdi dipaparinan keneh nikmat kanggo ningali dadamelan Gusti. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Hebat hasil rajaban wau kana dadamelan Allah. Ieu mah lain rajaban umur taun. Nempo pelangi. Uset. Buset sih. Kumaha ngecet ini mikiran ngecet atau pikirku siap koasna segede kumaha pikir tangga na nepi itu kalangi tarajet na biasanya cukup subha pemuda balik raja bans lohor-lohor nongkrong di jalan. Biasa menang nyomot di babaturan teh rokona sabata. Da mena mah modal mah kelkorek we. Itulah orang kreatif. Nongkrong di jalan. Aya awewe liwat make lejing. Bujur nyitak. Cek budak mara do balik rajaban. Subhanallah.
Astagfirullah. Nah hasil rajaban mah gitu. Bunda make cap maca tasbih hasupan eta mah bujur. Maaf. Kenapa baca tasbih? Enggak dosa enggak? Kok enggak dosa? Pandangan pertama tidak berdosa. Karena pandangan yang tidak disengaja. Kok maca tasbih? Sebab pantat meliwat. Masih kena termasuk salah satu ciptaan Allah. Makanya tasbih, subhanallah, astagfirullah. Yuma lain aku bujur liwat nyita, subhanallah. Alhamdulillah. Wala ilaha illallah. Waduh, digudak sih kan. Allah. Pagawean si etatan. Ya Allah ya Rabbana tasbih Allah alhamdulillah eta baru dak kuring ge sering aya nu kitu nempo teh dihajak pernah kuring balik ceramah berang lohor balik di acara teh jam 10 isuk di Karawang deukeut balik ka Cikampek ngaliwatan mall Cikampek lohor teh beres ceramah noel ka supir Cikampek eta ka mall heula atuh hayang nyaho aing mall. Atau jubah, jubah hidung, gak gaya bagan, kamol. Atau di parkiran kening, harus dipolototan, kusapan. Kalau disangkan aing tariris, tariris teroris. Burang-burang pakai jubah, gak gaya. Satpam nyamper ke. Mau kemana, Pak? Mual. Ada apa, Pak? Atau ayo, no, kemana aing, ya, mual. Emang ngol siya, yuk, ngunah wae. Bapak pakai jubah gitu. Jubah-jubah aing, lain jubah sia. Pakai anu, pakai serentak atuh mah aing bebas. Pakai daster pamajikan gitu nanaon atuh aing ieu. Yang jelas Pak, dari mana? Sebere ceramah satpam, geus ngaji aing rajaban, beurang teh ibu-ibu dieu. Maaf Pak, dibuka dulu bagasi mobil, buka. Kardus oprak. Cek satpam. Bom di mana siap nang mama wabom ngena wae tolong Pak dibuka kardus nuka hiji ranginang opa bom pejit goblok hakan pusing ayo kita kardus nuka dua buka nih buka supir buka deh tah apel jeruk laletik aja khusus buah-buahan. Buka tilu Pak. Beas dikeresekan di kardus ke. Panitia siap. Tanu kaopat kejo dibuka tatah lalap teh kentang tah lalapna tumpangan bakakak di hadeuhurna teh kieu bakakak. Teh ai bakakak dicolok teh kieu wae bakakak. Ku bakakak eta. Lain kodeung ngelingan aing. Jauh-jauh rengoh aing balik. Terima kasih atas dukungannya. Terima kasih. Ya Allah ya Rabbana. Oh berarti Pak Ustadz terus ceramah tadi aing ngomong geus ngaji aing rajaban. Ya tuh Pak Ustadz mah acara kamu siap ngariweukeun aing. Naik balanya teh di lantai 2 make eskalator tangga lift eskalator. Mamah aing naik anu tiheula naik ka wewe rohna pondok. Atuh bayangkeun ek naik pengen naik sak pan posisianan luhureun aing anu dihanap eta bujur lempeng hancurlah hatiku atuh teh hancur kumaha make jubah make gamis make sorban kopeah haji eta bujur arek teh di dalam haram di dalam bening dah ge jelema normal ai peureum sabeula mungkin jelas sarwa geus ngeker aing teh tungkul we aing daerah izin ku Allah syariat daerah ku jubah daerah ku sorban hate mah ku kulutus aing banyak kal ka mall make jubah aing pakai jaket lepis yang jong-jong lho udah eskalator yang tungkul
bibir mah istighfar astagfirullah bibir istighfar mata teh tahu diri ret sakit teh panon ustaz komo panon pemuda Pancasila. Panon pepe megerot itu. Itu gak ada lagi disingap-singap. Oh, yang bisa pepe sih. Rumpah deh. Ayo, bebenangan teh bejaan ayo. Ayo, nama dua era teh tibalik. Kalah kapurin dua era. Meh, nama teh era ini ya, tapi jurna nongtok. Awewe jaman ayana. Geus leungit sipat erana, lamun marake calana, calana nu salakina. Para wanda lolobana, nongkrong di jalan jeung molna, bari nempokeun pingpingna, da make kolor akina. Majar genteh model gaul nyian erok tedi ukur make napa luhur luhur dah yang katempo yang kedelok kenal pot racing racing ah ernen ernen nyaho aja belang goblok nah rajis tuh. Tak siapa di kerajaan teh sing rapi pakaian ulah ka babawa ku juri nu kararitu nyarian arok kurang bahan sakalina panjang di hareup panjang rokna leumpang beulahna nepi ka cangkem atuh ka deuleuh saliwat ban radialna ban radial terus garelo busana ieu ih abet amit geus rapi kieu teh rapi ya bisa Allah. Jadi iman aya ak iman jang ningali nu luar mun akal jang nu bia ya lamun diudak ku akal wungkul Isra Mi'raj mental lamun eueuhim makana iman heula supaya beres akalna kitu teu ngacok timbul kepercayaan jeung keyakinan oh mampulah Rasulullah ruh dan jasadnya berangkat karena bukan berangkat sendiri ada yang memberangkatkan siapa Allah iman tanwis ngomong akal jadi beres. Aina ulah waka Isra Mi'raj Nabi diudak ku akal wungkul cenah teu kaharti. Maaf, hirup urang teu kaharti ku akal diudak ulah ku akal wungkul mah. Sok. Pernah teu ngalaman hirup di jero beuteung indung? Pernah teu? Ayo jawab, pernah teu? Pernah. Sabaraha bulan? Sabaraha bulan? Bener salapan bulan? Bapak-bapak sabaraha bulan, Pak? Punten. Sugan bapak-bapak leuwih hafal da sering ngalongokna sugan. Bulan. Coba itu, mulai ibu hamil sabulan geus aya orok can. Tuh, berarti salapan bohong geus kurang hiji tah. Atuh boro-boro hirup orok lagi can aya kerak gumpalan sperma, 2 bulan hamil. Can. Allah kerak nyiptakeun daging tina gumpalan eta sperma na rahim ibu. Katilu bulan Allah muatan bangunan dagingna make naon? Make ciptaan Allah nu kahiji deui, tulang. Can muatan eta bangunan. 4 bulan dijirimkan ku Allah jadi janin manusia di dalam rahim ibu. 4 naik kalima sudah membentuk tapi ruh can ditiupkan di 4 naik kalima bulan karak ditiupkan ruh ku Allah karena rahim ibu langsung usik eta budak mulai karasa di 4 naik kalima bulan budak mulai usik lerste nah, jadi eleh kukuri berarti tandanya kuring sering ing ketempuhan itu engko aing nu nerangkeun anu kasalahkeun ieu nang hareupan cihaur teh kieu nya jiga tulah tok moal teuing sering mah sering napakuran sering ngolongok sok tau dihitung ti 4 ti 5 ti 5 bulan mulai ditiupkeun ruh usik eta budak rasa ku ibu. Usik na eta budak mulai hirup pak ya budak ke semua leh usik kata salah kena ribut belah mana ya kata huba eta nges ngajakan putsal tangan di mana lapangnya tolong subhanallah usapan ku tasbih
Yuk mau eh minyak putih. Bisa baraha minggunya, bisa esa minggu kamu mulai usik, dah kapan gawe wae. Lalaki, lalaki. Sok tahu eta. Kada dikatuh wae. Wis 7 bulan Pak, budak teh dikencak wae ayeuna. Oh, awewe. Sapu ini rek ngajuru Pak, budak teh di tengah wae teh isuk Pak. Bencong. Biasana budak teh lahir teh biasana orang gitu, eta mah lain berojo lahir, hi sebel deh bala, bala karena diurus, eta teh kebona iya amin amin barala, uyuhan telu bawa rayi tati koren, koren, koren sunat, eta teh sunat lain jorok pas sunatan, genep bulan sekali Nabi Allah Ibrahim asalna disampurnakeun ku Rasulullah sitan tah. Di Nabi Ibrahim teh dengekeun tati dengekeun sitan. Nunatan nu kadua nyetrip kumis lamun dilalaki. Lalaki nu aduh barawal kumis tah strip disunat ulah ngaliwatan lambei. Baheula mah kolot nyebutna diwidang. Widang, diwidang tah kumis teh diwidang teh distrip ulah ngaliwatan bibir. Ya mah kumis kodius geus jembatan leho. Sekalian weh, sekalian kumis dari semua tim di widang, sunat nuka tilu nektekan kuku tati Nabi Ibrahim sunatna nuka opat ngerok bulu kelek sunat jenak bulan sekali juabri jangan ngelek ayam bangkok ngadu ayam kemana ce ngabri nuka lima sunat ngerok bulu sayang carih lagi mah sunatna dikerok lalu mun awewe sunatna diduduk coba yang sing jalep preh mau pengelo wae senar gitar ge eleh eta mah geus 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 ulah diduk ulah ceke di imah ke balik raja bangke mun duduk mah ya Allah ya Rabbana bo dia udah ku akal tekati ku akal lamun dihitung hirup urang baheula di jero beuteung indung hitung ti 5 lamun 8 bulan barojo lahir berarti 5 genep 7 8 salap berarti 5 bulan pernah ngadot ngapan di jero beuteung indung udah ku logika rek lewat mana napas leres teh maaf maaf eta budak bisa usik malik ka ditu ka dieu. Lamun teu aya kekuasaan Allah kudroh iradah Allah rek saha nu mulak malikeun urang di jero rahim indung Allah yang menggerakkan semua ulah wae di jero beuteung maaf bari tempat sempit ibu nyeun praktek engke isukan salaki kita asupan gentong dreum ulah 5 bulan saminggu we akan masuk di kelas kabeh ditutup ulah saminggu 2 poe bongkar deui kumaha salakina geras sakit tuh telaga gentong beteng indung sempit budak bisa usik malik jungkel balik padina USG maka tinggal ya layar komputer nabus bulak malik ka dieu masya Allah detak jantung ayah pemeriksaan anak ayah nama gening tabidan ayah alatna nu ditempel kenapa tuangan nu hamil jantungnya sehat anaknya hebat napas berarti iya ada detak jantung ada napas lewat mana napasnya ta budak wallahu alam urang teu ngarti. Tapi kabe nu ngagerakeun Gusti Allah. Allah. Apa menangna beuteung indung loba jendelaan? Jang napas eta orok. Aya. Gerbang hiji-hijina ka para beuteung bapana. Allahul mutadabbir. Allah yang Maha Pengatur sadayana diatur ku Gusti Subhanallah. Tazidul iman sing tambah-tambah kekuatan iman urang ka Allah. Insya insya Allah ngan aya PR berat menanjang ibu jang bapak lain di pengajian ayeuna ibu bapak nambah kuat iman ka Allah ka Rasul aya PR berat naon PR berat na anak urang geus diperiksa can kualitas keimanan anak-anak urang ka Allah jeung ka Rasul ibu bisa nambahan jeung bapakna keimanan kualitasna tapi anak urang tingali masantren henteu ngaji geus teu beuki ka kiai
kadang-kadang init isu balik isu di mana eta budak belajar ngaji na ibadah uwah nunga didik asep maaf indung bapak lo bang ngantep ke anak zaman ayina si arek ngaji rek ente masa bodoh si arek sholat rek ente masa bodoh lobat kolot seolah-olah secara tidak langsung ngecuek kan jadi anak